Bismillahirrahmanirrahim. Kul ucapkan ku anjen Muhammad. Ara'aitum kaula nyoba. Ara'aitum tegasna kaula nyoba kararanjen. Kul ucapkan ku anjen Muhammad. Ara'aitum tegasna kalawan nyoba kararanjen. Ahbiru kudu ngabejakeun araranjen kabeh ni ka kami. In atalamun datang kum kararanjen, naon azabuhu, siksaan Allah. Ayillaha tegasna siksaan Allah. Bayatan dina waktu penting. Lailan tegasna waktu penting. Aonaharon atawa waktu berang. Mada kana perkara ayu sayin kana naun perkara yastajilu menta buru-buru, menta gagancangan minhu tina eta perkara. Ayil adabi tegesna siksa. Ayil adabi tegesna siksa. Al-mujrimuna saha al-mujrimuna pirang-pirang jalma anu migawe dosa. Al-musyrikuna tegesna pirang-pirang jalma musyrik. Pi eta tetep dina lapad al-mujrimun. Wat udhairi ari nyimpen isim dhahir. Wat mudhahiri ari nyimpen isim dhahir. Maudi al-mudmari dina patempatan isim domir. Wa jumlatu jeng ari sajumlahanana eta istifhamu istifham. Jawab syarti eta jadi jawab syarat. Eta jawab syarti jadi jawab syarat. Kakaulika eta seperti ucapan anjen. Iza ataitu di mana-mana datang kuring kata napi kami kak ka anjen. Mada kana naon perkara tu tini anu maparinkeun anjeun ka kami. Wal muradu jeung ari anu dimaksud bihi kalawan itu istifham eta tahwilu makewuhkeun. Ae tegasna ma'adzama kacida gede na naon ma perkara istanjalu anu geus menta buru-buru itu si mujrimun hu kana eta ma hu kana eta ma. Uyan deui kul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Ara'aitum tegasna na nyoba. Tegasna na nyoba kararanjen. Ara'aitum tegasna na nyoba kararanjen. Abiru pek caritakeun ku anjeun nikah kami. In atalamun datang kum kararanjen kabeh naon azabuhu
siksaan Allah subhanahu wa ta'ala ayillahi tegasna siksaan Allah dina iya ayate Gusti Allah nguningakan tingkah lakuna jalma-jalma musyrikin anu mana saur ayat anu tipayun bahwa manehanana ngarep-ngarep kana siksa ti Allah subhanahu wa ta'ala panyangkana siksa ti Allah teh ringan padahal tos diuningakeun lamun Allah parantos nurunkeun adab siksa moal aya hiji jalma nu bisa nakis atawa nu bisa nahan bakat ku keras-kerasna adab ti Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun gunung geus dibitukeun rek saha nu bisa nahan supaya gunung henteu bitu. Lamun laut geus dibahekeun geus ditamplokeun ka darat rek saha nu bisa miningan caina supaya henteu nepi ka darat. Sapertikeun kajadian tsunami anu pernah terjadi 2004 di Aceh ya. Eta diantawisna tahti payun teh parantos diuningakeun bahwa likulli ummatin ajalun idza jaa ajaluhum fala yastakhirun. Pikeun saban-saban umat eta aya waktu anu tertentu. Muddatun maklumatun tegesna waktu nuges dikanyaokeun. Lihalakihim pikeun nyilakakeunana itu umat. Kuma idza jaa ajaluhum fala yastakhirun. Di mana-mana datang naon ajaluhum ajalna itu umat fala yastakhirun. Maka henteu bisa munur eta si umat. Lamun geus waktuna maot mah bisa munur. Moal bisa nawar heula. Suga nawar ka malaikat teh, malaikat kedagokeun saminggu mah atawa sabulan. Encan hahampuraan misalna teh. Moal bisa. Ketika Allah geus nangtukeun waktu na eta jalma disiksa, pasti ku Allah disiksa. Lamun Allah geus nangtukeun eta jalma ajalna beak nepi ka peuting ieu umpamana. Tos moal tiasa dilangkungan oge moal tiasa dikirangan. Kitunya, taya maksana kitu. Maksudna kitu likulli ummatin ajalun idza jaa ajaluhum fala yastakhirun salajengna sa'atan wala yastaqdimun sa'atan dina sajam wala yastaqdimun jeung henteu bisa mihelaan ka eta umat ya. Salajengna kul araaitum kul ucapkeun ku anjeun Muhammad araaitum araaitum teh yakin nyoba yakin nyoba gitu nya Allah ka araranjeun kul araaitum yakin nyoba ngadoja gitu nya Allah teh ka umatna Allah teh ka makhlukna sadayana ge cobaan jalmi dipaparinan beunghar cobaan
Jalmi di paparinan fakir cobaan. Jalmi di paparinan jabatan cobaan. Oke, urang dikeresahkeun teh jadi rakyat, jadi masyarakat cobaan. Lamun jalma di paparinan beunghar ku Allah teh dikeresahkeun jadi jalma beunghar. Nah, eta rek bisa syukur atawa kufur tah kitu. Rek syukur atawa kufur. Lamun jalmi di paparinan fakir, di paparin miskin. Naha rek sobar atawa rek aral? Penyakitu lamun jalmi di paparinan pangkat kedudukan jabatan. Nah, eta titipan amanah nu dibikeun ka manehna sebagai ujian teh rek bisa ngalaksanakeun. Nana sebagai pejabat, sebagai jalmi anu boga wewenang. Lamun urang dikeresakeun jadi masyarakat, jadi rakyat. Nah, cenah urang dikeresakeun masyarakat teh eta ge sami ujian. Arek turut ka pamarentah atanapi moal. Arek sobar kitu dijadikeun jalma anu leutik kieu. Tasadayana oge eta teh ujian. Tah jalma teh yakin bakal dicoba. Pamidina ayat anu sanesna walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i. Yakin Allah bakal nyoba ka jalma-jalma teh nyaeta ku sieun pararae, sieun maraot. Oke, dicoba ku paceklik kakurangan dahareun, kakurangan harta, nye? Cobaan ya teh. Yakin ku Allah bakal dicoba. In atakum azabuhu, lamun datang kararanjen kabeh teh naon azabuhu, siksaan Allah. Ayilaha tegesna siksaan Allah bayatan dina waktu peting. Lailan tegesna peting, awan aharon atawa waktu berang. Eta mah kumaha Allah we nu ngeresakeunana rek peting, rek berang. Teu aya halangan kang Allah mah. Bisa wae terjadi waktu peting, bisa. Bisa terjadi berang ge bisa, nya. Teu kieu sugana tumun berang mah leuheung we ka kitu bitu gunung teh ngamimitianana teh ieu belebah jam 3 peuting urang keur sarare beledug teh ujug-ujug ka saeut tamal bisa dikitu-kitu Allah mah nya eta sakahendak Allah atuh tsunami teh ulah jam 3 peuting ulah subuh tiba-tiba lohor atuh atawa tiba-tiba jam 10 berang itu bisa lompat heula. Tamal bisa dikitu-kitu. Eta mah sakahendak, sakahendak Allah. Allah anu ngeresakeunana, nya. Allah anu nyoba ka urang, lain urang nyoba ka Allah. Tapi Allah nyoba ka urang. Jadi urang nu kumaha? Allah ulah Allah kumaha? Ulah Allah kumaha urang? Panolobana mah jalma teh Allah teh kumaha urang Gusti atuh ari kieu-kieu teh hikmah teh jadi ka Allah teh nganggap naon? Nganggap babaturan kitu nya. Nganggap bahwa Allah teh bisa diutuh eta gitu. Allah mah tiasa dirayu ku doa moal Allah mah. Masebat urang gogoleran oge ngadoanya ngarayu ka Allah, mal bisa dirayu Allah. Tasadayana ge kehendak in atakum adzabuhu bayatan au naharon. Lamun datang kararanjeun siksa dina waktu peting atawa waktu berang,
mata yastahjilu minhu, karena perkara anu menta buru-buru alaranjeun tina eta perkara tegasna siksa saha al-mujrimun, pirang-pirang jalma anu migawe dosa. Mujrimun teh jalma-jalma anu migawe dosa. Al-musyrikun tegasna mah jalma-jalma anu musyrik teh ngarejengkeun kitu ka Allah. Jadi Allah teh boga babaturan. Nya Allah na disembah. Ka Nyi Roro Kidul ge nyembah. Teh musyrik nya. Jadi ngabdina teh ka Allah ngabdi. Kasalian ti Allah ge ngabdi, ngikuti turut tumut. Ta musyrik eta jalmi-jalmi musyrik. Fihi wad'u dhahiri mawadi'al mudmar. Dina lapat al-mujrimun teh ari nyimpen isim dohir dina patempatan isim mudmar. Wa jumlatul istifhamna jeung ari jumlahan istifham eta jawab syarat. Sapertikeun contoh idza ataituka madatu tini, di mana-mana datang ka kuring anjeun kana naon perkara anu maparinkeun anjeun ka kuring teh kitu, anjeun ka kami. Seperti lapan eta eteh di jerona teh jumlah istifham kitu nya anu mana jawab syarti eta jadi jawab syarat. Dina lapat al-mujrimun teh kitu aya nyimpen isim dohir dina tempat isim domir kitu, jeung ari lapat jeung ari sajumlahanana istifham nya eta mada yastajilu minhu eta teh jawab syarat. Jadi mencek urang mah da masing nya ge maneh hayang diheulakeun hayang diburagirukeun siksa kitu nya heuh da moal kaduga tah kitu. Kelamun geus dibikeun siksa maneh rek kumaha, emang kitu rek bisa nahan nya. Naha siksa ti Allah teh rek bisa dipilihan. Kumaha mun datangna peuting tumibana teh leuhung beurang mah urangna keur hudang dina nalika terjadi tsunami atawa banjir teh, kumaha lamun terjadina peuting urang keur sare kitu. Sabab siksa ti Allah teh bisa diduga nya. Gunung Bitu umpama na sok sanajan cek ahlina tukang nenyoan gunung, ya gunung teh moal bitu, tapi ketika ku Allah geus dibitukeun mah sok sanajan cek ahli moal bitu ge keukeuh bitu. Kumaha lamun bituna waktuna teh peuting urang keur sare beledug kitu nya, atuh meureun urang teh kasaeur kunaon kulahar gitu, tak katimbun imah kuteh kulahar umpama kitu. Maka pidawa Allah teh in atakum adabuhu bayatan au naharon mada yastajiru minhul mujrimun, kana perkara anu menta buru-buru araranjeun teh tina eta perkara buktosna adab. Sahatea jalma musyrik, ari jalmi iman mah moal mungkin. Margi kan urang dina setiap pada salat teh nya ngadoa ka Allah teh. Doa nusok urang dibaca diaos, robbana atina fidunya hasanah wa fil akhirati. Urang mah nyuhunkeun ka Gusti Allah teh kaalusan di dunya oge kaalusan ka di akhirat, jeung diraksa
tina adabna seuneu naraka. Oke, minta kasalametan.